barayakita.com. Baraya Wilujeng Petepang dina acara Dongeng Sunda Garapan Abah Iskandar. Wilujeng ngadangukeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum Dongeng Baraya sadayana, ditepang dangukeun deui, alhamdulillah sareng pidangan dongeng Sunda dina judul Imah Agreng. Kamari rayang saya seri kalima ayeuna seri kagenep namatkeun mitra kaum Dongeng sadayana. Mangah nyangakeun wilujeng sasarengan deui sareng barayakita.com. Imah Agreng kengeng Ceam Amelia seri kagenep pamungkas. Panto beusi ngagerit, muka basa karsa turun tina mobil terus mencet bel. Eta si Suminar mani gogoyotan wae si eunen ditinggalkeun atawa si eunen kabur kitu. Manehna arasup deui terus kuring ngasupkeun mobil. Nu muka Panto teh ayeuna mah lain Mang Gopur anu awakna dedeg tea, tapi aya deui lalaki tengah tuwuh anu ceuk karsa mah tukang jukut langganan Adiguna ngan karsa teu nyaon ngaranna. Gopur bangun rewas. Pon kitu deui saleha basa kuring duaan datang jeung karsa teh. Hookeun kitu deui teu lila ngurunyung alam kasep bersih teu siga nu teu eling teu sing beda pisan jeung anu katenyo ku kuring basa mungaran tepung. Halo Jaka, cik alam manena anu mimiti ngagerowan. Halo, cik kuring nurutan. Manena someah naker ngabagiakeun ita asup terus nyalikeun panon telepas ti Gopur karsa jeung saleha. Bisi kabolosan sabot manehna ngajak ngobrol ka kuring. Gening emut keneh ka kuring. Teu kuring. Kantenan we. Ieu manusa teh nyaan kitu gelo. Nah hari ayeuna henteu. Kalasa kitu raspatina. Mun kuring jadi awewe da bakal boga hatuna nya lalaki sakitu ngalempereng konengna. Mangga calik, cager karsa. Pokna ka karsa sanggeus ngamangakeun ka kuring jeung Suminar. Aneh. Insting kuring bet ngerasa yen antara karsa jeung alam aya hubungan anu bangun deket. Da mani nepakan alam teh kana tonggong karsa kitu deui karsa nyekal pageuh kana leungeun alam. Jol bae ti muru buatnya maranehna duaan anu sakongkol nyeuhkeun kirana teh. Duanana oge kaharti lamun hayang ngeuweukeun kirana teh alam sieun teu kabagian warisan. Ari karsa malaskan nyeri ka Adiguna. Tapi nah bet kirana anu jadi sasaran. Karsa bisa wae dititah ku alam ngaruksak rem ngarah tarapti maut akhirana jadi kawas kecelakaan. Mang Gopur sarang bi eha mangga caralik cik alam. Nuduaan teu baha ngariung di rohangan tengah. Tidinya sidik kana tetanyakan ka rohangan tingkat 2 nu cenah cek karsa mah eta teh kamar kirana jeung Adiguna katur pamajikanana ditambah rohangan baca. Tos dugi ka mana pananglung tikan teh, Jaka? Cik alam, nanyau ti mana manehna? Kuring lalungtik, gening uninga. Tos teh sak deui, anjeun sumping sareng ai kitu. Katut karsa, kapan ku pribados dipiorang nepangan karsa? Sanes? Cik alam ka Suminar. Suminar unget, pinter. Kuring eleset, tapi keun bae da memang haja. Poe kudu geus kaboker misteri anu tetela aya teh. Sedeng deui polisi tangtu ningker ieu Imah Agreng. Ti bengkel mana katerangan yen mobil aya anu megatkeun pipa saluran oli remna. Janten rem lolos, tetela dijieun. Mar geu upami kacilakaan mah teu kitu galagatna. Sanes? Cek alam, kuring unggeut. Janten sadarek Jaka bade nalungtik saha anu ngaruksak rem? Sangem pengakuan karsa eta mobil dicanak ku Mang Gopur ti bengkel. Waktos ku karsa bade dipake dijawang ku kirana teras diangge nanging duka bade kamana harita
Manggopur kemana? Abdi mah tisaparantos ngabantun mobil ge. Teras dipiorang ku Pak Adi ka apotek nebus resep kanggo anjeuna. Cik Gopur, laras bisa leha? Sumohon. Eta mobil disimpenna di mana? Di garasi. Ari anu ngaluarkeun tina garasi? Abdi, karsa nemalan. Suminar curing hak. Cenah tadi nyebutkeun anjeun geumpeur, cicing wae di kamar nanyo Adi anjeun ceurik. Saparantos ngaluarkeun mobil di garasi, abdi mah lami di kamar beberes. Sareng geumpeur ninggal pun Adi ceurik wae disarengan ku Bisaleha. Harita mobil teh bener keneh basa dikaluarkeun ku karsa ti garasi mah. Rena jalannya cek alam. Sumuhun. Manggapur harita geus ka apotek. Parantos, ari ibu ayeuna aya? Cek kuring ka alam. Aya. Rama, Pak Adi. Sumuhun. Aya teu damang tos sababaraha dinten teu kaluar ti kamar. Rupina anjeuna kalaleban ku tilarna Kirana. Cek alam. Mohon kuring teu salah denge, meme init Kirana nitah nyieun heula cikopi ka Manggapur. Sumohon margi saurna anjeuna tuluh. Mun teu salah basa Manggapur nyieun kopi, mobil teh geus dikaluarkeun ku karsa ti garasi. Cek alam keukeuh katenyo alam ngabela ka karsa. Tangtu sailon. Ari gapur katenyona cupat bodo, moal nya boga rancangan maehan Kirana. Naon motifna? Tapi da henteu ningal deui mobil abdi mah. Nya, tapi artina aya keneh, cek alam. Sumohon. Nah atuh tadi ngebohong. Nyentak ayeuna mah alam teh. Teteh lah jelema waras alam teh, teu gelo teusing. Ngan rada siga awewe. Gapur disentak teh tungkul kitu deui Saleha estuning teu wani tangas etik-etik acan. Maneh hayang nanyakeun ka alam naon sababna manehna sok gegeluan. Tapi sieun nya ceuk caritaan karsa manehna teh sok eling sakapeung. Sabot ngobrol di luar ribut suara mobil asup. Sarerea ngareret horeng polisi geus datang. Teu loba ukur opatan, nganu muka panto pager hari weus-weus nyebutkeun aya polisi. Gapur, tulung! Ti luhur kadenge nu ngagorowok. Teu lila tina tungturunan tangga nyonya Adiguna lumpat ti babaranting. Alam ngorejat sarerea lumpat muruh nyonya Adiguna. Papi, tulungan di luhur. Sarerea lumpat muruk ka luhur, tapi basa kuring ngareret deui ka handap katenyo karsa. Alam, Gapur jeung Saleha geus ditahan teu meunang milu ka luhur. Tinggal duaan anu terus muru, dituturkeun ku polisi duaan anu dua ngajaga di handap. Raibul punuk muringkak, jerit sumilar ngajerit, terus ngagabruk ka kuring. Ari polisi nu duaan rikat ngaburu Adiguna anu geus balboran getih. Pigelang leungeuna getihan geuwat dibeungkeut. Saurang deui lumpat muru telepon. Asa dina impian nenyo kaayaan harita. Awak nyangka Suminar anu ngayek-yek leuleus. Panon nenyo nu opatan di borgol. Tilila polisi duaan mayang Adiguna kana mobil. Ngan sakilat kabeh kajadianana, imah agreng geus kosong di koncian ti luar. Kuring mutuskeun mawa Suminar ka rumah sakit, nuturkeun polisi anu mawa Adiguna dibarengan ku pamajikanana. Ari polisi anu duaan deui mawa anu opatan tangtuna ge ka kantor polisi pusat di Bandung pikeun pamariksaan. Cakasih aing mah embung sakali-kali deui pipilueun. Ceuk Suminar bari ngadegdeg. Nyang saya dina takta kuring sanggeus aya dina mobil. Tenang. Maknya aya wartawati borangan. Kunaon Adiguna bunuh diri? Kebenaran we meureun anak sasiki mau teu puguh. Ceuk Jaka saha anu maehanana? Alam kawas nama. Ari ka karsa curiga? Kuring teu nemalan geus kapangruan ku kakasepan karsa kitu ieu wartawati teh. Nepi kaya basa bangun anu sieun, kuring curiga ka eta Jajaka. Ari Sumi? Henteu Sumi mah. Peda salat magrib, peda kasep, peda bageur. Geus di doja tetela gugupna nyang hareupan awewe. Jadi caritaan ngeunaan Kirana sumerah diri ge, Sumi percaya. Gening bareureum wae tadi di saung dewegan. Sukuna kusumi disasaran kusuku sumi ti kolong meja. Kutungtung ramo sumi calana panjangna disengledkeun ka luhur. Terus bitisna disasaran ku jempol suku. Nanaonan? Hayang nyaho damun lalaki cunihin mah dikitukeun tangtu bakal ditewak suku sumi teh. Wanian cekuring. Demi bebeneran hayang ngayakinkeun. Sakedeung deui Kirana gelis bakal kakobet saha anu telenges ka enung teh. Deudeuh teuing. Thank you.
Mitra kaum dangu, Adiguna langsung dibawa ke ruang emergensi paragi pasien-pasien anu kaayaan tatu parna tur gawat. Letik harepan kana bisa hirup. Cek keterangan dokter, sawatara Adiguna bisa kene diselametkeun. Polisi ngarepkeun pisan keterangan ti Adiguna, tapi henteu bisa ditanya poe eta lantaran kaayaan pikahariwangeun pisan. Kuring jeung Suminer terus wae balik. Wartawati anu wanian teh ngayak-yak capeun. Geus wae ayeuna mah kudu ngilu-ngilu deui, da geus jadi tugas polisi. Jaka mun isuk rek ka Adiguna, Sumi ngilunya. Apaan sieun? Henteu ah. Hayang ada yang ikut celi sorangan, saha atuh anu boga niat dalekah kakirana teh? Karunya wae Pak Adi. Ka jelema jahat karunya. Inya da jahat ge. Ari anakna mau teu puguh mah karunya. Tembalna. Kalaleban nepi ka bunuh diri Pak Adiguna tehnya. Cik Sumi deui. Ari geus naon atuh hartina luhur kuta gede dunya oge? Ari anak anu diarepkeun pikeun neruskeun turunan tilar dunya mah. Suminar dijajabkeun ka kantor da kuring rek nyusul kejadian pamajikan dokter anu bunuh diri di jalan Darawati teh. Ongko deui manehna teh nyeun berita ngeunaan anak Munding anu paeh memeh disumbangkeun ka proyek latihan keterampilan. Reana 200 anak Munding. Nah memang Munding gering atawa katolobehan anu mawa tapi ka paeh saloba-loba. Isukna ku Idin ti kepala ruangan emergensi kuring bisa asup nepungan Adiguna anu geus katenyo tepi ka hariwangeun ngan manehna can eling pisan. Na geulis teu pisan-pisan papi niat ngalengitkeun enung. Ieu hukuman keur papi. Naha bet enung? Kuring ngajenghok ngade omongan Adiguna. Ret ka pamajikanana anu carindo diuk gigireun salakina anu ngagoler. Sakapeung nyonya Adiguna nyusutan cipanon ku saputangan pulas bulau ngora, tapi teu burung unggeuk nanya kuring datang. Sawawangi nyawarkeun kitu, sapna sanes niat ka enung, tapi naha enung anu keunana? Cik nyonya Adiguna. Jadi hartina Adiguna memang ngahajar rek maehan, tapi lain kakirana, tangtu karsa. Cik karsa mobil anu rek dipake ku manehna dijewang ku kirana langsung dipake. Tetela anu rek dieuweuhkeun teh Nyi Karsih jeung Jang Karsa. Lantaran dianggap bakal ngaragragen martabat salaku hiji jalma anu dipihormat kalungguhanna ku masyarakat. Saperkara Nyi Karsih kakandungan ku manehna. Kaduana Jang Karsa dianggap nyaho pisan kana kaayaan dununganna. Ngeunaan manehna ngilu ngarojong praktek penggelapan agen-agen narkotik. Ngilungan anggota penjual wanita ku jalan nyumputkeun initna ka luar negeri. Diaku kumanehna pemajikan atawa dulurna. Kabeh bukti aya di leungeun Karsa. Tapi nah atuh dasar tulisan takdir bet kirana anu make mobil teh. Sabada permisi ka Nyonya Adiguna, kuring ngalumpatkeun mobil ka kantor polisi rek nepungan Pa Drajat. Nepikeun dedengan bieu atoh pisan ka pangiraratan ngeunaan mautna kirana teh. Tepi ka poho nyamper Suminar. Hiji-hijina wartawan anu ngabantuan beresna ieu panalungtikan. Tapi sang sepi ka kantor polisi horeng Pa Drajat mah geus nyahoeun yen Adiguna anu sanyana boga pokal maehan teh. Najan lain kirana anu ditujuna. Senjata makan tuan. Ceuk Pa Drajat. Ari Karsa pa? Enjing ge kengeng wangsul mali dianggap masihan katerangan anu lengkep. Boh alam boh Karsa ku kituna kapendak deui. Puseur-puseur perdagangan narkotik sareng istri isi geulis yang keunen ka luar negeri ku perantaraan Karsa sareng Alam. Sanes teh hidang Alam teh, Pak? Sakapeung. Sakapeung kumaha? Mun mayunan Adiguna sareng kulawargana. Naha? Tos lami manehna milaran waktos anu sae kanggo ngabongkar rusia ngeunaan Adiguna. Lantaran hoyong ngaleupaskeun indungna tina keterlibatan Adiguna. Karesan manehna kungsi labuh nuju di SMP. Ti harita Alam disangka henteu eucreug. Kayaan kitu dimangpaatkeun ku Alam pikeun nyumputkeun maksud anu sabenerna. Ari gapur, Pak? Kieu atuh anu lengkep nama. Adiguna sukses dina usaha margi tos tiasa nyimpen ka percantenan pamarentah. Dugi ka ngocor tender ka manehna. Nanging rupina kasarakahan nyababkeun manehna tigebrus ku pola sorangan. Salian ti kagungan garwa manehna gaduh kukutan di sabaraha kota. Unga kukutan diimahan tur mewah kahirupanana. Diharapkeun salah saurang tiasa mere turunan.
Nanging di luar dugaan anu masihan turunan teh bet nyikarsi. Kulantaran ngaraos martabat bisi turun, ari kadang kawin sareng babu mah, mahena mungkir. Nanging bisa digaluk gulik saku karsa anu mertahankeun status adina tina sesebatan awewe ngandung teu bapaan. Adi guna sieuneun sabab karsa ngancam tur nembongkeun bukti yen manehna nyaho pisan kana kacuralingan adi guna. Taya jalan Iwati kudu ngaleungitkeun karsa jeung Karsih. Ngahaja nyerpis mobil ngarah teu dicuriga. Di sana dikalaurkeun ti garasi ku karsa. Saprantos di luar kalawan ngalamet gapur megatkeun saluran oli rem. Sangana remna los mung sakedap. Disangkana teu aya anu nangenan padahal alam ninggal pisan tina janela. Da mobil kebenaran diparkir ku karsa deket kamar alam. Ngarah teu dicuriga gapura asup deui ka jero. Harita kukirana dititah nyeun kopi. Ari kirana tas nalik indungna harita teh nanyakeun nyanteuna yen dirina teh anak adi guna pituin. Geus meunang kayakinan kirana maksudna rek init ka biduri. Bibina rek nyeleksek sanyana saha dirina teh. Ku alam dicarek damehna geus nyahoeun. Malah karasa ge teu nyahona naon, milu nyarek. Da mobilna rek dipake ku manehna. Karasa sieun kaburu di arah pati matak parebut mobil teh. Gusti nang tayungan kene karsa jeung Karsi. Ceuk karsa kirana gegeroan da meureun geus karasaeun mobil teh los remna. Hanya kana teh panto beusi memang geus dibuka. Jadi kirana teu nabrak panto kaluar. Mun panonutup keneh mah bisa jadi kirana moal nepi ka hanteuna. Kulantaran nyalahan sararea jadi teu puguh rasa. Unggal nu rek nepungan dicuriga. Ari alam geus ngadenge jeung ngarasa. Lamun karsa teu buru-buru ini tangtu bakal diarah pati lantaran numungaran gagal tea. Duanana dititah nyumput di tempat anu buni ku alam. Malah kaburna karsa jeung Karsih katut mautna kirana ngajadikeun goncang pikiran adi guna. Nepi ka tega kana nyawana sorangan. Hanya kal Gusti teu widieun meureun. Kakoreh katerangan tadi wengi oge yen adi guna kaleleban lantaran kasalahan sasaran. Ari Nyi Saleha ditahan pak. Tangtu naha manena mantuan kejahatan basa gapur keur ngaruksak rem. Manena ngahaja api-api ngaliliput Nyi Karsih bari mantuan beberes. Maksudna supaya karsa jeung Nyi Karsih ulah waka kaluar. Ngaran teu nangena naon anu keur dipigawe ku gapur. Dipeurang ku saha cenah pa? Sadayana ge dititah ku adi guna. Oke, pelangi pagi kedah nomor hiji ngamuat nyapa margi sumberna ge ti abdi. Mitra kaum dangu, misteri Imah Agreng Tungtung Bandung. Ngajeblag aksara dina halaman kota, minangka headline-na. Pelangi pagi ngadadak ceuyah kunu meuli. Ku wartawan anu nepungan ku polisi anu nganuhunkeun. Beres tugas teh poe ieu bisa nepungan diah karunya cenah. Hayang dianter ka salon, hayang dianter ka tempat kuliah, hayang dianter meuli sapatu. Buruhna sia jaka, cek suminar ti tukangeun. Leungeuna anu marecut ditewak. Ngok cetaan rek diambung. Sun we nya buruh nama. Embong ah, kangeunahan. Buruh nyatu diupah beas. Pokna. Kuring seuri. Lelewa terus nama wartawati wanian teh. Hayang dipangmeulikeun buku Perang Irak, Perang Iran cenah. Hayang dipangmeulikeun buku serial Laura Angel. Hayang dipangmeulikeun loket. Dan nuhubeul geus butut cenah. Ukurnya ngupan teng iraha rek dibere nama. Sok kaburu poho. Mainan terus nulak cangkeng. Lain manga-manga Yahudi. Ari wartawan anu nulis ieu berita rek ditulis sumi mantuan deui. Embong sieun diarah. Barina ge entong dingaranan sagala. Karunya kitu lamun jaka diarah. Nya karunya. Melang nya. Nyaah. Nyaah mah nyaah we lah. Kajaka teh nya. Serahkeun heula diah. Pan Arjuna ge dua, dia Subadra, Sumi Sri Kandi. Arjuna mah atuh da pangkat, manehna mah jadi dipati di Madukara. Puguh kabogana, ari jaka pirage wartawan, make hayang dua. Kuring seurina nya nu ngaledek, waas kudelekna
Ari dia waas kunyewitna ngandunana oge pikayung yunen kuring cengkat nyeri cangkeng diuk lila teing. Beres ayo nama rek sama manala lajo film aralus The Hunter The Adventure. Jangan ambil nyawaku karena sepsumi jeng dia. Enter the ninja Haksia. Tulisan beres. Jaka maut nampak majikan Dr. Kresnate cenah ayah kata beresan lantaran itu memenuhi syarat pikeun disebut bunuh diri. Dagas beres imah agreng mah prak ayana talungtik misteri maut nanyanya Dr. Kresna. Cik Pak Ubun terus ini deh. Kuring melengek dayak dag diuk deh dina korsi. Suminar ngegikik seri tina korsina. Terus jebi. Puas. Pokna. Nasib cik kuring. Cikikik wartawati teh seri mesintik candi bajuan balpoin candi turuban geus nungguan hancaeun teu eureun-eureun sepanjang kuring betah keneh jadi wartawan kriminal mah. Tamat mitra kaum dangu. Cag imah agreng kengeng Ceuam Amelia urang cekapkeun dugi ka dieu. Hatunuhun kana perhatosanana. Kalayan mudah-mudahan dongeng-dongeng anu katurkeun aya guna sareng mangpaatna kanggo balarea sadayana. Hatur sewun nuhun. Wilujeng kantun petepang dangu sareng dongeng salajengna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif, serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. BarayaKita.com